Habaib ulama panutan kami. Habaib dan ulama panutan kami. Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa da'iha wa afiyati syafaatika bisabuah ya Rasulullah, selamatkan kami semua ya Allah, jangan biarkan kami menghuni neraka-Mu ya Allah, masukkan semua kami ke dalam surga-Mu ya Rabb, ampuni dosa-dosa kami ya Rasulullah. Cinta solawat, anjun sigong, anjun sigong, kampung pecinta Nabi Muhammad. Malam yang penuh barokah, malam ini
Assalamualaikum wabarik. Menilalas aing mah teh cara dangdutan. Menilalas ka tulang-tulang ngabong-abong corona. Teh cara dangdutan, teh cara nonton si Andin bung katinggaleun. Ba maca selawat mah leuleus ustad, ya Allah ajengah Gusti padahal eta teh ibad. Ibadah mah kudu semangat siga urang semangat neangan duit betul siga urang semangat minjem bang em lanjut yuk ajengan ngaji zaman ayeuna mah kudu kitu ajengan lamun ngaji terus we khusyuk bubar nu ngaji aing ngadoa peureum eueuh nu hiji acan nu hadir baralik resep cenah ajengan eta mah terus hayang resep masih ohang ngondang na ulai bener iya mah orang ngobrol silaturahim baringan insya tah iya adalah salah satu budaya Islam ngan ulah lele sirup teh kudu make seni lamun teu make seni hirup tidak indah dengan agama hidup menjadi terarah dengan seni hidup menjadi indah sudah menikah semakin barokah betul sok ajengan sholat lima waktu ngimaman sholat leles temake seni ngenah mual kira-kira Ustadz Roni ngimaman aduh hurak Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Arrahmanirrahim Maliki yaumindi Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin jeung makmum nya amin ngeunah henteu coba gayana coba make gaya Allahu akbar a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin amin sungguh terlalu ngananta dengan make seni segala rupa ke ngan tempatkeun seni eta sesuai kadarna betul Mun kade deui lebah ngimaman Allahu Akbar Bismillah tolol panu gitu bener make irama Al-Qur'an kade tukang dangdut titah ngimaman nya dangdutan tukang dangdut nyanyi dangdut titah adan sok adan make lagu dangdut ngeuna moal Hayya ala sholat Hayya alal falah Gena mual Lu datang ke masjid lain pake mukena pake setrit Ya dengan lah lain tempat nak betul Makana kudu gak ngarti Namun hayang ngarti berarti kudu daek gak ngaji
tong poho lamun ngaji mangkat ka kolot kudu menta doa. Rek mak duit ge lain jeung ustad ieu. Ustad mah angger we beres ngaji pamajikanna mah cicing neng teu nyangu daya beas ya mangajar dogman. Budak dibere duit ka ustad mah henteu doang dititipin ge tara urang mah pan betul. Ya Allah inna lillahi wa inna ilaihi makana kudunga ngaji ja kanjeng Nabi tilu kawajiban kolot ka anak geus kitu. Hakul walad an walidihi. Hak anak kanu jadi kolot alias kewajiban kolot kanu jadi anak. Tilu nuka hiji ayusina ismahu. Sing daek mere aran anu alus kanu jadi anak. Borojol urang anakan. Urang anakan apa ndogan? Urang anak ceng sing ingat ceng baheula teh ibu mengandung 9. Tadi kan lagu dilagukeun kosidahannya, betul? Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui, mengandung lagi, melahirkan lagi, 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 menyusui, putra putrimu ibu. Anakan terus hese ngelahirkan mana ente hes nyenage hes luut leet kesang badak berang-berang kapanasan ngabalet trak bener bu hes rene gede beteng bener nyangigir tengenahen nang karak asa berat nang kuban bising meledak betul ece betul. Baheula mah euceuk mungkin, ieu mah mungkin keur parawan panggeulisna bener. Langsing. Betul, langsing BMW bahenol montok weleh-weleh. Baheula mah keur parawan langsing lamun leumpang siga gabus moyos. Betul. Betul. Siga gabus moyos kitu. Leumpang teh. Ulah-ulah pemuda ustad ge sarua ningali bujur mah. Kabita, bener ustad. Sarua teh kabita moal kawin ustad ge. Ngan ustad mah boga iman, nempona sakali doang tring astagfirullahalazim. Eta naon baskom apa dulang? Mun baskom mah ditabeh ngabeleng terang terang. Udagingan ari dulang marada gedean. Bam. Bam. Babu bak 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 babu geus ah sia mah sirik anu kos kitu mah baheula mah langsing boga anak 1, 2, 5 langsung bener ce gara-gara ngalahirkeun maneh ceng makana sing bakti kanu jadi indung bab sing nurut kanu jadi indung bab da budak meninggalkeun bari ngagoler di handap. Bere bantal meningeunaheun ka aing. Siga eta kuati kicep-kicep budak bari nangkarak, sigana siga nempo Aldebara. Ya Allah, ya Karim hebat eta budak ajeun teu dipeci ge. Mudah-mudahan kemah hadir ngajina marake peci sia rek nempo kiai, nempo ieu bola. Ya Allah baheula mah urang teh geulisna kawanti-wanti hirangna ka bina-bina ret kana tareng lancah mentragan irungna keuweung-keuweungan pipina katumbirian waosna gula gumantung gadona endog sapotong cengkengna ngabiola bitisna ngajantung cau manggala aduhai pokona geulis baheula mah betul betul gara-gara ku bapana budak titah kabe melar bener
ulah-ulah nakan waisya rujit aina komo kolorna. Kita kabe gara-gara corona ngacedok wae di imah lain kalaka irit para anakan bae. Oh, sok kunaon ieu musim corona bu makin meningkat positif anu reuneuh. Bener. Pan sia mah ribut reuneuh ningkat kembae daya salakina sia teh. Betul. Reuneuh eueuh salakina karek ribut di SCTV TV One rame meningkat Jawa Barat. Bahwa yang positif hamil sekian ribu orang ribut. Atu wajar corona aya lockdown, lock colok don kehandap. Budak ulangan ngengeun budak. Kolor. Makanan anakan bae alhamdulillah. Kajin makin banyak anak makin banyak para badan. Betul aja. Makin banyak anak makin banyak parabanen. Alhamdulillah anu maraban saha? Gusti Allah. Urang mah tinggal mere nganteurkeun doang nu masihan hakekatna saha Gusti Allah. Reuneuh urang hamil dihamilkeun ku saha? Ku salaki. Siap. Urang ku hamil ku Gusti Allah. Hamil lamun urang pamajikan dihamilkeun ku salak, hakikatna dipasihan ku Gusti Allah. Lahir dilahirkeun ku saha? Ai lahiran ku saha? Kubidan ku paraji dukun beranak. Heeh, benar. Baheula mah ku paraj dukun beran. Aya di dieu aya. Aya, lamun ku bidan jarumna alus, leutik. Lamun ku paraji jarum merek ieu sangu. Jarum kasur. Jarum ieu karung gala lede. Pesan bapana teh pokona bu bidan letter S-nya. Budak mah ngartieun. Aing mah ngarti da geus dua kali kawin. Alhamdulillah. Lila ho gede tengkeuna leutik teuing sempit teuna. Naon mobil numpak ka dieu loban aing dua mobil pinuh. Adat. Alhamdulillah KBG bisa dikondisi sadayana atas rahmatna Gusti Allah. Baheula mah mengkel boga anak lima rayun. Bener. Bener ceuk. Artina naon nu aya di alam dunia henteu aya nu abadi. Geulis isuk pake togor goreng. Hade neng ieu. Kancang kulit urang isuk pake to 5 tahun 10 tahun keriput. Benar. Susu mangkal kar parawan geus dini merayun. Benar. Teu kudu sombong boga beungeut geulis boga beungeut ganteng teu kudu sop. Aa boga ayeuna pamajikan geulis teu kudu sombong neng. Sia kawin jeung aing gablek naon aing mah geulis teu kudu kitu isukan pake teh sia beak kulit. Kariput betul. Nu geulis bisir jadi goreng maka dengan pamajikan mah mendingan nu goreng nepi ka pae ge goreng bae. Bener ceuk. Aduh. Lanjut. Ceng lanjut. Kawajiban eco bapak ka anak nu kahiji santos lahir nyaeta dipasihan nami anu sae bari jeung diakekahkeun lamun lalaki baraha dombana dua naon tah dua hiji lamun awewe hiji saekor lalaki dua bari di kurilingkeun maca marhaba maulid ya dikurilingkeun dipukur rambut supaya budak tesol diaranan anu alus ulah goreng aranan kula boga lanjeuk di ditu loncuk jauh di ditu bapa na andes indungna irma anakna desma
Aya deui tatangga di ditu bapana Abas indungna Kokom anakna Baskom. Bapana ngaranna Kangkan, indungna ngaranna Ijut, anakna Kanjut. Ya Allah. Atuh aing mere nyaho, ulah sok ngait-ngaitkeun ngaran salaki jeung pamajikan kadu jadi ngaran anak teu kudu. Canamina jang Tohir, wih alus amat artina naon, duka cenah. Dan bapak teh baheula keur masang togel pamajikan indung lahir jadi ngaran Tohir, tolol doang. Sugan teh ustad diaranan Tohir teh artina nyokot bahasa Arab. Kumaha niat bu kade, sanajan ngaranan Tohir niat tak gara-gara salaki urang keur masang togel pamajikan urang lahir diaranan budak Tohir. Eta moal barokah eta budak. Engke isuk kageto tukang main eta budak. Bener. Isuk-isuk lain nanyakeun sarapan, nanyakeun kartu, nanyakeun nomor eta budak. Da Tohirna ka togel ka ditu. Aya dina sok main togel aya. Tolol doang. Geus seureuna. Tah ngaran anu sae Abdurrahman, Abdur Rohman, Abdur Roh, Rohim, Siti, Masjid. Ngan kade urang mah diurang mah ceu lamun boga aran alus sok digoreng-goreng ku urang saha ngaranna Siti Masito keur orokna geus gede dipanggilna Ito. Sanamina Siti Aisyah ka dituna Ica. Saha Siti Khalisah ka dituna Iso. Saha Siti Maryam dipanggilna Iya. Sing alus Maryam, leres. Lamun Siti Masito panggilna Masito. Naon hese mah? Pan urang mah kitu, Abdullah panggilna Dul Dul Dul. Kadang Bedul Bedul. Ya Allah. Hiji pasian ngaran anu sa Acun, putra abdi aya dina Al-Qur'an. Sa emang namina Tony, emang teh dituna di Al-Qur'an, Syaitoni. Atuh setan anakna. Bila nempurna a'udhu billahi minas syaitonir rojim. Toni cina ngarana. Saya sehingga ditunya ngarana panjangna syaitoni atau setan ngarana. Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Siji pasian nami budak teh anu sae ngara supaya budak teh soleh soleha amin ya robbal. Nuka dua bapak kewajiban bapak ibu teh nyaita wa yu'asina wa yu'alima kitabah. Ajarkan eta budak Al-Quran. Didik ngaji Al-Qur'an, didik eusian ku ilmu agam, paraban lain dengan saukur dohirna wungkul, tapi oge jeung batinna lain dengan saukur sangu wungkul, tapi asupan ilmu agama Islam. Urang teu dahar sapoe kamari puasa leles teu? Leles teu? Iman urang teu eusian ayat Qur'an. Iman urang teu dieusian ku zikir, iman urang teu dieusian ku shalawat, hate urang ge gering, nempo tatangga meuli emas muria. Nu belah ditu tatangga belah ditu motorna anyar lieur sabeulah. Nempo tatangga anu tukang kabeuli sawah setruk sabeulah. Gering hatena sabab tara zikir ka Gusti, tara eling ka Gusti. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Ingat ka Allah sanyana zikir teh manfaat pikeun jalma anu iman. La ilaha illallah isuk isuk datang bang emok. La ilaha illallah berang-berang datang lising. La ilaha illallah datang peuting hulu pusing. Kitu urang masa kalina zikir malaweung ka mana mah zikir sambungkeun ka Gusti. La ilaha illallah. Seolah-olah kita sedang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Salah kita balik-balik. La ilaha illallah. Boa-boa kawin deui. Kedereun Gusti Allah na geus si ahli surga pa neraka. Hiji aluskeun arana kadua ajaran ngaji ceuk urang. Urang osok ngajaran ngaji ka budak. Osok tara. Osok tara. Jujur. Bohong lamun bohong bisulna kelek. Osok ngajaran ngaji ka budak tara.
ngomong weh. Budak ngaji teh ka ustad. Dianterkeun teh. Tolol doang. Ece apal hayam. Hayam mamantogan ka mana-mana jeung saha. Jeung indung mangkat ka imah tatangga jeung saha. Jeung indung, jeung indungna komo ieu anak manusia dianterkeun ngaji pilaku teh jeung indungna berarti eleh ku hay. Bener. Datang ka ustad ka ajengan ka kiai ajengan pa ustad tuh di pajaten aya pasantren abdi alumnus di pajaten mansaul ulum aya madrasana aya pasanawiana aya pasantrena mangga bade ka ditu masantren mangga di dia ngaji ka ustad Roni mangga bade ka Karawang ka aboy we jadi santri aboy mangga alhamdulillah betul daftarna gratis molorna gratis ka ditu na mayar oh nyaho sih yang gratis wae tolol aing nyun pasantren emang murah. Mahal nyin pasantren liur ka hulu-hulu. Oh da liur mah ka hulu. Lain ka tuur mah pegal encok. Tah ece urang teh ngara lobana mah eta teh kawajiban urang anak urang teh ece. Anak urang kawajiban indung bapana. Amanah teh Gusti Allah. Kudu dididik ilmu agama, eusian ku Al-Qur'an, eusian ku tauhid, eusian ku akhlak, eusian ku zikir. Mampu ngadidik urang anterkeun ka imah ustad ulah nepi ka budak mangkat sorangan ka imah ustad ceuk ustad ieu anak teh anak jelema apa anak jin bener anterkeun ka ustad ustad ditipnya pang didikeun geus we mantok de assalamualaikum aya nu kitu di dieu aya tolol doang aya nu kitu aya innalillahi wa inna ilaihi. Leba anak na 3 tahun teu bisa ngaji ustad diocok ustad kumaha ngadidik anak kaula teu bisa ngaji ya budak jeung ustad arisia ditipkeun kitu doang merebeas henteu ngamplopan tara bayaran tara anak bodoh nyalakeun ka aing tolol aya nu kitu di dieu aya titipkeun anderkeun anak urang eceu anterkeun ka imah jeungan anterkeun ka imah kiai andeprok urang dihadepkeun kiai assalamualaikum ajengan. Hampura kaula dongkap ka dieu bade nyusahkeun ajengan tiluhur saujung rambut ka handap sausap dampal tigir saujung cinggir di tengah saaya-aya di dieu ceuk cubah. Kaula rumaos ieu kaula teu bisa ngadidik kana jadi budak. Aduh mana budak kaula teh itu bangor pisan-pisan sok malingan kutang indungna. Sok malingan kolor bapa nu dukan kareumna eta budak teh Pa Ustad ajengan atuh kaula mah pusing pisan ka ieu budak hiji teh nyieun lagi memang keur pusing baheula. Loba hutang ka Bang Beri ka Bang Emok sagala rupa. Maka ieu budak hasilna teh pusingkeun musingkeun bae kaula nitip pangdidikeun ieu ajengan sebab kaula rumasa teu bisa ngadidik. Lamun ieu budak teh kaelmuan demi Allah kaula cilaka ka yaumil qiyamah dituntut ku Allah. Dihisab ku Allah, ditanya ku Allah, eta anak ajeun dididik henteu, di ilmuan henteu, di Al-Qur'anan henteu. Waduh, ieu hurung. Andi nelepon. Iklan. Poho tadi silent ah. Dunia teh kieu musingkeun ah. Tegableg dunia makin pusing. Ngarti sia. Ngarti budak aing geus lapar gedeng ke beres aing dahar. Heeh, hayang. Cek jeung beas sakarung jeung nya. Masukkeun ka mobil. Balik deui lanjut. Jut. Ajengan. Kaula rumaos pisan teu bisa ngadidik ajengan. Tilumpang didikeun. Murang kali abdi anu janten sabenerna mah kawajiban abdi. Tapi abdi teu bisa ngadidik ka ieu budak wayana ajengan. Pribadi bade ngalabotkeun ka ajengan, bade ngarepotkeun ka ajengan. Tulung pang didikeun ieu budak pang elmuankeun, pang saekeun akhlak. Sing tiasa bakti ka Allah, ka Rasulullah, ka guru, ka indung rama sing manfaat salam dunia. Mangga ajengan ieu beasna sakarung ieu amplopna jeung ajengan. Ajengan teu kedah mikirkeun di dapur sok dijamin ku abdi. Aya nu kitu. Henteu sia mah, Pan. Pantesan ustad guru kos aing.
itu sarua bae di dieu geuni. Gusti, sahurup euceu, sahurup Al-Qur'an jauh leuwih utama tibatan dunia jeung saeuseuna. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sa Fatihah euceu, budak euceu maca Fatihah pinter ngiriman Fatihah ka euceu, eta ganjaran Fatihah leuwih utama tibatan 7 lapis dunia jeung 7 lapis bumi. Allahumma 7 lapis dunia jeung 7 lapis langit. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ageung teu ganjaranana. Ageung teu cing atuh urang na urang geuning atuh anak urang lulus SD, SMP, SMA, SPDI, S1, S2, S3, dokter, profesor. Urang banget bagja, banget bahagia. Senang anu luar biasa. Tapi urang teu ngarasa senang anak bisa maca Al-Qur'an, bener henteu? Lolobana nama kitu. Urang sakola bayaran beak mang juta-juta. Ngajual motor, ngajual kebo, ngajual tanah, kebon, sawah. Pikeun anak supaya gelar sarjana. Tapi anak supaya hafal Quran dipentak ke ustaz 10.000 sabulan geus tong ulah ngaji deui. Teu beres ustaz eta matre. Tolol pan. Aya nu kitu di dieu aya. Eueuh, insyaallah di dieu mah teu aya. Ayana di Cikampek ngan saurna orang Cikampek pindahan ti dieu. Nuka dua sing daek diajar ngaji timimiti papatahan baheula mah jabar JR parukunan jeung sajabana betul bapa taba fa patafa bafa kap domaku mim kasromi sin nun sukun patasan kumisan jim nun sukun patajan dal fatada janda mim domahmu dal fatada muda janda muda. Diajar baheula mah aa bababa tatata bitati batata bituti aya kabeh. Betul. Diajar ngaji siap ceng sok tuturkeun ah sok diajarnya sok siap oke. Okay. Sok. Dina maca Al-Qur'an teh harokatna aya fathah, aya kasroh, aya dom, doma hijaiyah di fathahan siap. Tuturkeun ah heula terus acengnya siap kupingkeun heula. Baik indung nama, damai nama si Andin lolobana lah. Abata saja akho dada roza sa syaso bobo wa gofako kalamanawa haaya. Bisa? Patah kabe sok babarengan. Satu, dua, tiga. Abata ta ja ho da da ja sa subhanallah eceu ayeuna kasroh ibiti fi jihihi abdiri zisi shilsi abdiri zi'i fiqi akili mini wi hi'i oce ibu-ibu siap anu bisa sing menang duit loba satu dua tiga. Diri si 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 di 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 ai. Ambun, nolak trakos gitu ge, tidak bisa. Bapak-bapak siap, doma, siap doma. Ula elek ku ibu-ibu, siap bapak-bapak, pemuda siap. Serap dekat tempoh ini. Satu, dua, tiga. Umbutusu Duzuruzu Susu susu susu. Lu bener siate, piraku susu susu. Balik deh, balik deh. Balik deh, sing endah, sing endah. Sing husu ngaji teh hese, bener? Hese.
Satu, dua, tiga. Umbu tutu tuzuruzu. Tendah yang ngaji nggak semakin kadi abang-abang ayah panganten ngaji nak kadinya baik. Lain susu susu su shu su. Beda. Ayat tak ayat sin letik ayat shin ayat son. Lain susu susu ih. Pusing aku. Umbutu sujuhu duruzu susu su tutuzu fuku kulumunu buuyu. Alhamdulillah. Aceng bisa ente insya insya. Mudah-mudahan sing jadi alim ulama kabeh. Tapi daek ngaji, daek masan, masantren, masantren kaab, abdede, aboy, kantus kaditu, nya kakak Rawang, kapajat, di awalan di dia perdanana, ibtidana di Pak Ustad Roni, insya. Di Pak Ustad Kas Asam, di Pak Ustad Toyib. Toyib Ustad apa tabib beta? Ya Allah ya Karim, lanjut. Didik budak ce, insya Allah berkah orang dunia akhirat. Mending budak bisa ngaji sanajan budak lain dokter, tapi daripada budak orang dokter tapi teu bisa ngaji. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Komo ayeuna nu hafal Quran eceu, ya Allah jaminana ayeuna di dunia keneh bade ka perguruan tinggi mana seueur anu kenging beasiswa gratis kuliahna. Alhamdulillah. Sok anak urang sing harapal Quran, sing ahli kana ilmu agama, supada ka ditu berkah dunia akhirat. Amin ya robbal. Nu katilu kawajiban kolot kanu jadi budak, ayuzawijahu idza balagha. Nya eta kewajiban kolot kanu jadi budak, anu katiluna ngawinkeun anak di mana anak baleng atau di mana anak amprok jeung jodona sapertos ayeuna ditikahkeun AA singgi AS Amerika Serikat lain teh. AA singgi AS dan Siti Nurjannah yang diwali matul khitan kena ropial bisa putra. Alhamdulillah. Tah kewajiban dinikahkeun teh kewajiban kolot tikahkeun urang anak urang kanu sakufu alias saagam saagama luhur teuing urang handap teuing ge urang pendek teangan urada jangkung. Memperbaiki keturun urang pendek, pamajikan pendek, atuh anakna batu batre. Urang hideung, pamajikan urang teangan urada bodas. Lamun urang hideung, pamajikan hideung anak geuneuh. Atuh ieu mah kan ku Allah ge dijodoh-jodoh. Dijodohkeun minimal atuh sanajan urang hideung pamajikan rada bodas minimal anakna jebra kitu pan. Insyaallah keun eta mah kulit putih kulit hitam semua sama di mata Allah adalah yang paling takwa. Tadi tiak gelis beak kulit kenceng kariput susu kenceng rayun kadituna goreng anger-anger keneh tapi anu bakal langgeng nyaeta iman jeng takwa di hadapan Allah Subhanahu. Jadi nu bakal nyelametkeun teteh Nurjannah singgi lain gelis lain kasep
tapi bakti kanu jadi salaki, nyaah kanu jadi anak pamajikan, ngadidik kanu jadi anak pamajikan, hormat toat kanu janten salaki, di pasien 50.000, 100.000, alhamdulillah, ulah nepi darepeun salaki, kata tangga ngomong-ngomong, ah pusing boga salaki teh aing mah, pos kitu wae hirup teh aing dibawa babalangsakan wae, ngontrak teureun-eureun. Eueuh syukur padahal salakina beurang peuting neangan duit angges-angges mangkat ka Surabaya, mangkat ka Palembang, ka Kalimantan, pamajikanna malah serong di belakang. Na Allah. Aya di dieu kitu aya. Aya. Aa Neng sok didoakeun ku aanya. Asinggih Neng Nurjanah sing dijantengkeun pasangan anu sakinah mawaddah warohmah. Konsepna opat. Konsep Kanjeng Nabi nu kahiji lamun hayang rumah tangga sakinah, lamun hayang akur jeung dulur, akur jeung tatangga, barokah dunia akhirat. Hiji wajhun malihun sing gaduh wajah anu berseri-seri, ulah haseum beungeut sing amis beung, ulah batur lewat cemrut. Dunia wal akhirah. Allahumma in kana razaquna fis sama'i fanzil wa in kana fil ardi fakhrij wa in kana ba'idan faqrib wa in kana musirran fayassirhu wa in kana haraman fadhil wa in kana qulil faqadir wa in kana sayyid fadhbi hakku rasulullah sallallahu alaihi wasallam barakallahu baraka barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama bainakum fi khair Allahumma alifuma kama alafta baina adam wa alifuma kama alafta yusuf ma sulaykha wa alifuma kama alafta sayyidina ali karamallahu wajhaha fatimah az-zahra wa alifuma kama alafta sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam kharijatil qubur اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات يا الله قبولكنا segala hajat kami wa taqdi lana biha jami'al hajat wa Allah penuhilah segala kebutuhan kami wa taqdi lana biha jami'al hajat wa dhirna biha min jami'is sayyiat wa darfa'na biha 'indaka 'ala darajat wa balighna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat Allahumma hayyina bi hayatil ulama ya Allah hidupkan kami seperti hidupnya alim ulama wa amitna bi mauti syuhada dan matikan kami seperti matinya para syuhada wa ansurna zumratul auliya dan kumpulkan kami di yaumil qiyamah beserta para kekasih-kekasih-Mu ya Allah rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imama rabbi hab li minas salihin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi jayyi sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa alihi washabihi wasallam alika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin rabbil alamin bisyaril fatiha. Amin ya Allah ya Rabbul Alamin. Hapun tenti pribados anu kasun bi perkataan nu ngabenturkan utur ngabentarkan atar nonjokkan utonggo ngagendokkan gado pribados jeung kan dihapun anu sareng agengna mudah-mudahan aya manfaatna khusus bikin pribados umum kasareyana sing tiasa patepang deui di dunia oge di akhirat di bawah panji Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padang bulan padangi koyok rinong rembulane sing awe-awe padang bulan padangi koyok Allahumma salli wa sallim
Al-Mahdi. Cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.